Dari mana? Di itu aja, di mau. Panjang. Masih icat ya. Weh, nya tuh aing bulak aing ke si Lutung kuari. Sarua bae aing teh. Oh, nya korek dari cokot osok ieu di naon ngaranna? Nyalok. Korek aing Ih, kemari. aing mah. Kamari kita rokok aing sabungkus keneh ku nyana beak meureunna. Oh, emang curi kita jelema. Goblok. Jeburkeun tayu. Jadi kuring nyana keur eueuh. Geus mending aing jelema na cicingkeun bae cicingkeun. Jadi geus. Kita bisa gitu, cicingkeun tinggal lunjak. Kumaha? Ya cicingkeun. Geus aja goblok. Tapi begitu kan karunya euy ya. Beda beas goblok. Riba. Riba. Tapi nyawa. Iya hiji. Mere beas da boga beas anjing bere. Goblok. Dasar dasar tadi kirim-kirim mana setan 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 eh. Oh. Lamun lain di pesantren mah geus ditonjokan ieu. Lamun di luar mah tah aku di luar teh jelema. Oh, benar benar. Dia lihat asa di luar eta udah. Oh, teh keselin teh jelema. Ayam najong be aing huluna. Bun-bunan atau jos tah. Tuh aing tadi datang ka dieu, sabungkus. Aduh, luar jeung manehna. Aing mah hees we. Beak. Oh, manehna? Oh, tadi berangkat. Berangkat jauh kemana meureun? Budak mana? Geus mah ngisep, geus mah diceuli saruana. Di kantongan. Aduh. Oh, iya emang geus. Kemarin ngomong geus tobat, eh geus tobat nyata kudu korek. Tetep we. Sama pat korek. Oh, oh. Oh, anjingnya. Ya ngomongin bae. Oh. Ngomongin bae. Geus pokona mah kadang ngamun aing cicingkeun. Jadi. Tapi kan nonton rokok setak geus. Dia pada cicingna mah rokok tah. Dia rokok tah. Boleh ya. Boleh. Geus 2000 dong ieu. Oh, bener gua banyak. Tambahan ku sia tol. Awas, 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 awas. Oh, na kopi. Kamu kene bae. Weh, jangan kamar aing. Weh, mau bang, mau jaga dan terus eh. Sama ada lutung. Gula raja aing temuan. Laku gitu dia. Gitu. Laku sih. Itu rongot gue ke cibu profil. Oh, dia aduh. Dia cewek rongot diampunan tapi cocok sih gimana ya? Oh ya atuh lah kitu anjing. Cewek rongot mah. Balik ke aing balik ke tali da bala raja. Tabrakan tah mampu mobil dia mobil tangki yang mobil eta. Di mana? Bala raja pas tikungan teh nu ke kiri. Atuh geus pokona kami di bala raja. Tadi tabrakan yang mobil. Ceder be udah konek nyuruh supir misah. Terus keluar. Keluar eta supir hiji tah. Supirna. Supir hiji keluar. Terus kabeuleum mobilna. Kabeuleum. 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 Kabeuleum gitu. Wuh, gandeng jadi tertarik udah pemain karoko mah. Jauh. Ya mah jadi itu mah kebiasaan. Oh, ya. As korek ampiana. Kayak lagi. Iya, aing teh belum korek bangsat dia. Iya mah. Pan galakannya ana ieu. Oh, ini ana. Nah, coba lah asal asal. Ampian ampian kopi lah. Kopi ampian. Capek maraban jelema ieu mah. Waduh, ya. Geus kemana we, Dul? Kalau dia bikin siru, bangsat dia aing kopi serapan serangan bae heh. Iya ya. Iya, iya ya. Budak-budak kuari ya. Tuh, warungna kemana pan tadi maramu kok sepi. Aing mah tadi mah tita meuli rokok ongko, tak rokok nu meunang teh 2002. Nyawa aing ditinggalkeun naon karena aing naon meureun. Itu dia mah kumaha jadi mah aing kita meuli rokok. Wali aing cerita ngobrol tabrakan mobil teh jeung yang kena ka uluna misah. Aduh. Jadi rokok teh aing aing tidak mau nyalo rokok aing budak teresapeun. Ditinggalkeun aing tuh goblok ya. Goblok. Kan goblok. Iya. Sedih aing. Di situ Aing budak karena mah. Aing dek ngalilukeun budak. Udah udah dulu budak. Ih. Geus. Jadi dia di bawah dia teh kopi rokok dia. Inang aing ieu. Wih, setan lu dia. Terus nyalo-nyalo deui. Bareng kieu rasanya ditinggal tinggal aturan teh ku sababnya loh. Aduh anjing. Susah. Ya. Bet kade. Ulah nyalo nak sering teuing. Contohnya doang tadi sa. Iya. Ngomongan ge bisa, mana ge nu di dinya tah nu sok nyalo kade. Ingat, nyalo mah menang, tapi ulah sering teuing. Nah, kecuali madarat. Lain tadi itu madarat. Bapoe teh madarat. Oke, sekian dan terima kasih. Atau thank you. Ngari tim. Asik.